Hayang dokter? Iya. Masa saparapat teh? Ayo saparapat sabaraha? Saparapat 15.000. Oh, iya. Eh, kembalina 5.000. Ya, kurang 5.000. Nuhun teh. Yuk. Teh ayo rokok sabaraha? 10.000. Hitungan 5.000. Pan anu 20 nantos teh mana gerak kadikeun? Oh iya nya, duitna nu 20 heeh. Heeh. Pan dog teh 15. Heeh. Eta rokona 10, jadi 25. Heeh. Ya pan 25 ya. Oh heeh heeh. Heeh, nuhun ya, Seng. Oke, heula ieu teh kumaha nya? Tadi teh budak teh nyeri 20. Nah, jadi ieu nu sakieu meunang rokok jeung endog. Aing mah atuh aing kumaha.